وعن علي وزوجي وذريتي وعلي بيت وصول من الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين لنا الصراط المستقيم صراط الذين نمضى عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ngaji ngaji kabeh ngaji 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 kabeh Bismillahirrahmanirrahim. Maka dibuka kitab Al Mukhtarat halaman 18. Halaman 18 paling luhur pisan. Maka dibuka Bismillahirrahmanirrahim. Waan Anas yang katam piti sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu. nahab na Anas Anas bin Malik sing tiasa ngabentenken ayah Anas bin Malik ayam Malik bin Anas kalau Malik bin Anas itu Imam Maliki salah sawyos mujitahid mutlak salah sawyos mujitahid mutlak Imam Maliki Malik bin Anas lamun Anas bin Malik berarti Anjna seorang yang

Rasulullahwahai Rasulullah, Rasulullah. bahwa lama enak pisan dijaman Kanjar Rasullahwan tinggalkan Rasulullah dan aya nama Ayah sehana pewarisna alulamaul jadi keterangan eta bukan keterangan sanjungan untuk ulama bukan tapi penugasannya ya Nah, nama ayah pewaris ulama, terus ka ulama, bahkan dinas segala rupa perkara pas alu, ah la dzikri ingkun taalamun, ka ahli nak dalam berbagai perkara nya sok, taros ka ahli masalah matematika, Tarosken ka matematikawan ya, gitu kan, bisalah masalah biologi ka disebutnya biolog non. bisalah masalah pi keli masalah bala-bala kali bala-bala itu itu itu, itu leleikan anak hiji pangan nyantokan bala-bala karena semenurdinnya bala-bala itu makanan istimewa nukaana hal kecil dia kudu ke ahli sabab nyun bala-bolala lain ke ahli nama atau lain kualiina

meskipun bahasa luar calon Kiai calonjangan urang orang ngaasa dinas Masren tehnca naon te te. di saming dinas zaman airmahdu tulu zamandulila sabab orangrek menghadapi Jami anu beranekaragam nu beda-beda laindo teh dosen camat Bapak Bupati pejabat konglomeraati jadi ulah leha-leha di pasantretenya pinuhan logat Oh singang perbulaanbara logat kan kita bal pistek pinuhan sing ke baca minimal sih baca dari ngandalkan ngaji hongkul maneng mal kaburu nga logate lo logat. pinuhan sing kebaca sing berbagai masalah yangng solusi jeng dalil ne lah mencek dinaknya Q nusanes ceguru nusanes mankul an tenaon argu tenaon di mana itu termasuk aina ya Rasulullah waai Rasulullah Gamparan a aulu ari lalaki mina ti Abisadaane Yulki eta mendakan ya rajul te akhohu ka dulurna ya rajul dulur lalaki Menakan ka dulurna aw sadi kohu atawa ka babaturanana ya rajul sok menakan lamun cek basa urang manya sok anjang sono sok menaka nah sono rojul tehho sok pedah nepangan ialama sowabnya bisalah ya nason teh gambarran pedah nepangan way. non teh rindu Nye? rindu rindu Ma mana anak Mami Keah <laughs> Allah okay. Kada mana yang kebisi perang ngalawan musuh lu, yang pepenak serang mami. <guruh> <tuk> oh, Wah, Ulasok, ulasok cengeng. Ulasok cengeng. Cenada ada rindu, marindu. Nyatang sok diobrolkan, ketingali anak mami. Gitu kan, ya. Eh, dia dia anak mami. Mana, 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 mana. Ah. Hmm. Hmm. tak <tuh>, bisa dicirken anak mamime di pesaante looba balik anak mami saya balik nah anak muami o balik bari Gering te aya kepentingan teh ah, pejuang TKngan kabur wa gan piro eh, kadek pula pirro keluar tipe pesantren tanpa izin guru tanpa riwayat guru piror minazahpi Kaluar tipe pesantren balik tipe pesantren tanpa izin guru piror minazahpi kabur tina pengperangan dikitukan marudin ke guru Nah, keter marudin kan sabar cara di pesantren tak mau paling dilana, 17 tujuh belas tahun tiga belas tahun sepuluh tahunnya Rata-rata ini genap tahun karena santri ahmannya etet, et, mualila, hmm, kayak mana lila nama naon mukim. Jadi di nanusakedeng iya tuh benar-benar orang aja yang hidmatnya, sing benang elmunas, sing benang manfaatnya, amin. amin. Lain manusia ada mengekang oh santri ulah balik bukan. Harga diri dan martabat santri tidak di rumah kecuali sebentar saja. cuma untuk mengambil bekal dan cuma untuk kesehatan supaya sehat dulu sudah sehat kembali lagi ke ke pesantren mana jadi pejuang jadi pejuang lain pejuang oggo pejuang siapker di maddosah siap keur di kobong siap siaplain batitas sedih kegawe

na harinduwen ya Rasulullahpeddang ngakan wae ka dulurnek kasaudarane pedah menakan wae ka babaturane so urangryyong deuh kaung babaang ngobroken liwat ngobrolken kabogo ngobrolken pekerjaan nolo bana ngobroken to paraguning te parago tetegung manfaat na elek eh, tadi tanu musuf Loba kekenyudahan itu pegat deh, pegati. Lain mana ini nunggu teh batur, jadi penonton. Nggak jadi penonton di dongeng ya Allah. Orang kan penonton paling jagonya, karena ngomen mah ya komentar abal-abal teh, -abal, -abal deh, nih. <laughs> komentar abal-abal. Nah, -abal. yang ngaji kabe ngaji ngaji, ngaji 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 kabe ngaji ngaji ngaji. Tuliskan.

udah gitu. Begitu. Ku malah pun kawas artis, lo disebut ngarane, nya. Tuh jen lawan jenisnya. Hei, hey, eh, gimana kabarnya? Cium pipi gitu. Kamu nah, itu gak boleh itu. Gak boleh dengan lawan jenis yang bukan muhrim, kada ulah salah deh. Yang bukan mahram, yang bukan muhrim lain pemajikan, lain saraki. gak boleh itu. Sasalaman istri ya maruneknya bejaan sok ayah nusun tangan ke guru batur mau ditampi wae maduin macet guru ulah Gitu ula. kajenting santria murid orang itu kan lawan jenis gak boleh kulit bertemu kulit itu gak boleh mau dia lawan main jadi jadi oknumnya malah praktek mau bisa sok santria seorang semenit Gulang ya. bulang gaper pandangan Maulidin bulak balik suntangan sok siapa orang dia sok suntangan sing karasa ayeuna na naon tapi itu gak boleh gak boleh bersentuhan kulit lawan jenis yang bukan urim marah madulur dulur yang bukan kan baik, kawan ayah kawani kan ya, Mat marudin saha anu sasalaman sak mumpung keur batur manfaatkeun ieu momen-momen henteu kia Kieu we ka sasaha ge henteu kieu de marudin teh ari kini nini mah tekeng anto tekeng tekeng nini ai kaparawan parawan mah sok henteu teh kitu. Kan kitu jelema ayeuna mah so apik lamun ka nini nini dak eueuh hasratnya eueuh rasa ari parawan beda de henteu ka uirek ayaah rasarek are parawan are kan jages kolot jagus pikun lah Ari lawan jenis anu bukan naon murimjengur nah, mana samaram naon mau lain so na tersebut Ustaddin sa suci So, wara pedal pedalran budak murah maka bagi gitu. itu resiko resiko orang kubatur diki bukan dicemooh dihinana kitu. jangan sampai orang tersebut disebut kubatursa sucinya oh, e orang Tsa Sucimanga ah, prinsip komitmenma haji

ca tapipencecerahanmat tuh saya orang singga nawan prinsip jeung komitmen ulamanaon ulah aasa salaman je lawan jenis anu bukan murimnya Pak Ulah komo dipigawe dipi ulahang Pajean dipi tuh wadain pahamma dipidaraya itu lunggu tutut gituni ha <tuh> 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 Dekannya, gitu longo longo wah, pramata teh wah, gitu dekannya. Tuluy ken eng, uh, kolak nyarios, kola ngadau kangjeng nabi lah, tekedah, tekedah nepi ke aina, suntangan cek paribasananya. Nah, kolak nyaris nyandak itu akhok tebiadihi karena panangan rojul. Yuuffihu sarangsa salaman salaman bahkannu salingrangkuanya penghormatan te la-laki jeing lalaki sijeng isi tentu nah ola ngadakan jelabi naammun sok itu ten nawan asal bukan dengan lawan jenis yang bukan muhrib ya tanya kadek la ngarangkul kaman sakalikalidek bahkan kurang sok ditepakan mudah orang mah ada eh perjuangan tuh ikan aduh kan gitu keren ya pakai pak ustad damang alhamdulillah yang damang damang kadek perjuangan aduh orangnya fantas gitu kan peperian batur kau orang nggak motivasi itu tara ma patahan tara ngajak tara daerah. orang mesti gede kawan kadek yang perjuangan meskipun orang ini kan bisa berjuangnya tenanau nggak berakit keren kan

Kumain nyarita ne. Idhab bina ila hadan nabi. Idhab kudu, kudu init anjen. Idhab kudu init anjen bina serta kami ila hadan nabi kaya nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hey milo yuk jeng kami. Kemana? Wang kamu Muhammad. Dah eh, gitanya. Yahudi yang babaturan mereka kangjeng nabi. pannya terus datang ya Yahudi jengshohi Rasululallah ke Rasul Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam biasa are nanyaan-ja butuh sok datangtete Rasul anu sumping nah Yahudi anu datang Yahudi nu butuh Nanu datang tepat cilingan ke urang atau orang kapal cilingan mengencemplung di air <laughs> ya. Ah ulah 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 telikan lebah ke beran kalap kapal lebah dengar telikan telikan. Yo Ka mana? kamu Muhammad. <tutup> <tutup> pa ataya teras datang ya Yahudi jeung sahib teh Rasulullah. Ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam payas ala dibuang nunanya kan didopatkeun cekal pia. a kera nanyakan ia Yahudi jengshohib tehhu kakangg jeng nabi antis i antis ayatintina salapan pirang-pirang ayat bayinatin anu pertela jadi segudang pertanyaan disiapkan ku Yahudi jeng baladna dah kita yang Ka jerasul karoas nyarios nyariosken Kangjeng nabial had hadis ulihida nabiabda nabi kannyadah sabda, nabi. sabda, nabi. sabda nabi dijelaskan kunya rasul rasul makan hm, maruddin kecan bisa we. Orang mah terkadang punungnya, terkadang sakapeng mah orang jadi pecundang. Mana pecundang teh ditanya, tadi jawab itu pecundang itu sakapeng orangnya. Kangjeng Rasul mah apapun pertanyaannya rek manis pahit dijawab oleh Rasulullah. Komandan tertinggi nyonto anu itu saya nak orangnya. urang. Urang ge bilih aya nu naros ngahaja. Aya naros memang teterang, aya nu naros, aya nyoba, aya nu naros bentuknya penghinaan, jawab jawab. Dah batur naros ngahina orang orang mau mau menjadi terhina cek tasawuf cek Yusuf terhina nanti orang tengah jawab. Sabab lah mentengah jawab betul tu disebutnya pecundang. Sedangkan di nak kaidah pikir kuma lah mula ayat pertanyaan kudu dijawab itu. Batur goreng nanya anak orang ngajawab naon Saya kitanya wajah dilhum bilati hia ahsan di saat mujadalah

Mau rugi bisa gaul ke syariah, ya teh. Masih kena dipilihan. Daripada di gaulan syariah, orang jadi daun, ya dipilihan ya, lah lah. Bari ditamihan, ditamihan. Kudu pakai cara, pakai siasat, pakai siasat orang daun ti lah, ngedrop ti lah. Ayat cara, nak itu. Ya, tu. Kita nye, deh. Ya. dah kukang jeng Rasul dijelaskan berbagai hadis. Pencerahan luar biasa Rasulullah tuh. paling tabletdinanyampaikan paling bagus diantara sekian makhlukNnya Rasulullah itu ne pakba Yahu di jengshohib sanesila di kobala lamun koba laun qila neima Di bahasa Arabannya mata lamundinaakad nikah kobil nikah haha wattazwijahlin nafsi bil mahril madkuri halan sakan tenan mengpengkeringat ingat kemudian dibikin ilmu engke dina kobul bahasa Arab jadi kia lah ongko ngaji al tapi ayah pernikahannya oh marudin rada resep ngabas nak kia ya? nu bau pernikahan marudin rada resep non sabab aya keindahan di situ kan ada keindahan ayah meweknya mewek bahagia gitu kan <laughs> marudin Dina ijab qbul saya na, ku Sundaku Arab per no, paling saya ku Arab Nye? jadi ku Arabmah besing di dagor kula masa dunia mual aya Nyalahkan sabab kau lu cek pang kuat de ce kau lupang kuat Di qbul kayaknyaijab qku nawan ku Arab naon sabab na, sabab ari bahasa Arabmah eta teh kumaha sangat mendalam terkadang sakata dua kata tapi dina makna nama kumaha lebih daripada dua kata terkadang dina terjemahan lagi lebih daripada dua kata tos nu kaeji lamun aya pertarasan apakah saya ku ajam atau ku salianti arab atau ku arab warnana ku arab jiji kumalamun ku sunda ku indonesia sah sah menurut sebagian kawal kitab na ngan aya saali ulama ashab sapi anu ngeahngan Alhamdulillah ayah sebagianan anu-naon ngesah Kian. jadi kayak ingin ke Sundawang meskipunditnan canpati saya lah kuma anu paling sayae dina kobul ku bahasa Arab lamu di cikole kia bahasa naya maududin kek mikir nupang alusna ngan di cikole makia ya. ya waktu sepatu kobil tu nikahaha wa tazwijaha bil mahril madhkuri halan kobil tu nikahaha wa tazwijaha bil madhkuri eh bil mahril madhkuri halan Dinabil mahrina maka alif lam Bismillahirrahmanirrahim Qabil tu qabiltu nikah wa tazwijaha bil mahril madhkuri, madhkuri. Halan. halan bahkan ketika ke mungkin wae di santawis sa manehnya para santri laki aya nu jadi amil jadi naib eta kada sing bisa Dina praktek na teh lamun dilatihlah ulah ijab qbul hela bisa jadi tapi latihantina qbul nahla kabulbul nahla sok diajar nampila nah taima Abdi nikah kalau nah, no, kayaklah ayahnya la 8 kan, kan jadi ulahtina ijab nah bisa jadi itu kan latihan jadi bahaya kan jadi halamun arerif latihan latina qbul hela sok nondina qbul cek dici ma qbil tuh nikah haha wa tazwijaha bil mahril madguri halan. Tapi waktu Semanudin pasaran jam jawame di Ciamis di Darul Ulum Petir Hilir Ciamis. Lapada di Tamihan. Kuma bahasana qabil tu nikaha wa tazwijaha li nafsi bil mahril madguri halan. bahkan saurup para guru nu paling kiaatantan uka dua sabab ayaah linafsi naon maksudna terkadang aya kawin dinaonkan diwakilkan ayaah tahfsimakma Oh ya kawintri naon tadi diwakkil tapi dua na ti rumah badan qbilha tulis Bilmahil manga badan panjang tulis mana tabis bisa bisa santri ngapalkan ke nanya teh tinggal praktek ke mananya lelaki bisa di kobil tuh nikahhatazwiang waktu masih lamatajnu <tuh> paling saya namaku Arab eh. paling kuat ngan permasalahan sodinaaka nikah Marudin, lamun ku arab abdi teji lemam nyahun mas kawin abdi. Maka mas kawin abdi ma dua on. Dua kilo obong ting lah. Dua on. Aduh, dua on eh. Lain dua on nog. Mun teh Nogti di Cedewi. Dua on emas, nya, Dua on emas. Dua ratus gram. Dua ratus gram. Atosan sekitarnya, 200 gram teh umpamanya 500 ribu dua kali lima itu 100 juta itu dua kali 500 ribu 100 juta ini Se seperpuluh miliar dua on gedenya gede jumlahnya unggul lah dianggo jajan mah dasar kita teh malah cekap gitu kan anu boros mah betah kemarin dia ngerada ngesera kurang jajan nih eh, lancur hat <gedenya> Ayo nama arek jajan baso inget ke budak kan aja inget gitu ya nama ta mata jajan tega sekurang Mana naiknya bakal ngalaman lelaki laki gitu ya mau lang -lang, selangka langka jajan Wah, gaduh, ya. ah oh, mau nengis <laughs> tabung ya teh teh heh heh yang mana mau bandungannya mau ngobrolnya. ngobrol ya gitu hmm ayo nama nengis beda kan nengis beda kajian teh lapar bapak tehnya nopo ting budak weh nengis gitu saya etik saya etik nengis cana masih etik anggrek eh ya kuba paling saya paling kiat ulama sedunia mualnyalahken Sopun guru lamunku bahasa Arab permasalahan-anakkumah ada teterangan Mas kawin Abdi maka cara Punten panaib Punten pahamil Abit badku bahasa Arab biijab kabulbul Ten yang disebatkenelaijab kabulbul Mas abdi, ngobrol gitu Memeh ijab kabul nguningaken atau aku mahu bahasa nama nu pantas nanya, iya teh mas kawin nang pamanah dua on pamanah gitu kan. Kakara ijab kabul kan? salah jeng nih. Ia perlu tahu ibu mana jadi amil atau jadi naib. Dina saksi dah yang ngobrolkan masalah perkawinan hilanya. Nah, tenang. Saksi ulah sembarangan. Umpama mana pun Oh ayah cina ayah bapak kepala desa jadi saksi. san awon pun eteta tapi ceapik nama dinasaksi teh lamunsa kira-kira di kampungrada te, te, e, nuleh tehrada ayanyaba umpa mana saya enang ngaboing nyewa orang teh nah, sa sa duluhpik Majidih teh te. bis naon bisi pasar nikah ngaboking we duawa sabarsarangne untuk kemasatan untuk rumah tangga kita bisi di haraapan Allah oh, kuma nikah orang pasruksadah saksi na pay ya ayaah nudo Ma jadi saksi duka soleh duka pasek makan tepato saya jadi saksi Qurannawan nuwara lah Ngabokin, ngabokin. Okay. Iana, ya, ya. salah Aduh masalah perkawinannya yang mahal eh. seminar, eh, ayar, eh, gratis had had santri mau mau diatkan mandin Di ijab kabulbul sayaana di ruangan aribatur di la luar atau mening di luar ne jawbanan mana

di mana saya na di luar jadi Manuddin kantos bahkan jadi saksi tapi dahuddin lain bat Tuwani di luar di luar di luar ayaah kesepuhan guys nah, di dia Patan Anjna aya pertimbangan ta wiss di ruangan Ari Batur dila luar saya kayaknya di luar sayadayana singkat saksianku dayana bahkan kete jajaranpang payyunau Arabg parakyai anu sarolehwarao payyuna takpun jajaran kedua ketil rumah silakanlah gitu cara lain nggak hinken gitu pelaaturanan anu paling saya paling api saya di mana di luar singkat tinggal ku sarerea bahkan ada, lain di video dipoto kaneheh kan. jadi Ulah keketuan video videografer ulah keketan fotografer cek videografer teh abnda butuh mam a ku kena di edit ku kan mauduin ke keduarerecangan videoografi bisa nih kena di edit ku sing saya jadi artos saat tapi bisa nyeram gitu jadi mau nuah romping Aduh loba wartawan kau besar kasek kurang tomsok pada tuhi batur kerusaha videografi atau nanti potg itu tukangnya dibumina di itu kanotot luar biasa Ayah usahaki teh jadi artos saya baru nyanyahuuhngan ku Sunda manga Dion teh Dina ijab qbul teh nganu paling saya paling kuat kunawan kubasa Arab bahkan Mandirnyaran kekhasan terima <tuhyatik> kemana lalaki ket teh kubasa Arab Adapun dalam mas kawin hoyong terangan batin yang disebut kenalah satu acana. Kuma bahasana nukah hiji norada ponok kobil nikahaha watazwi jaha bil mahril madkuri halan. Tapi nu paling kiat di mana? Kobil tu nikahaha watazwi jaha linafsi bil mahril madkuri halan. Wah, lamun disundakan teh panjang. Eh mau jadi saksi waktu ke Bekasi ada kasa telat berarti tesah te kedua kali salah ya sing kontres, konsentrasi sing jang. aduh izin lamun langkung titi lokal Alhamdulillah kata meskipun harap-harap cemasnya jadi dah kudu itu sol umpama nak eh, namanya, bahasa nanti

lain wohong ayah kan bakat gempa calon panantin dalaknya uh, 10 gram mas dibayar tunai sah <laughs> kan ked di konya kur mau sakral kun gemper bahkan menegangkan lain saadadar lain masalah nu hadir hadires sanes masalah nu hadir setan sorepun guru maker gitu tengagodas sangkan ijab puntesah didinya masalah nama sebetulnya Nu paling berat Adapun A Nadina kuro diaran tamping itu masalah kecil sebetulnya tak masalah besar nama bisi tesah dina nawan ijab kau se ngareng wonger gitumah di koda ya Allah did kudu ner-bener niat ibadah kalau lurus ke niat tawakal- kalau gusti itu ke pernikahan Abdi barokahan ya Allah nikah Abdi lain bohong mata saksi na kudu api kuduh kasaksian kusarraya bisi pasar nikah ini paling saya ke bahasa nawan kubarah lalaki bisa lelaki unggulla lah manenkan ke bakal qbul numuka iji barng nuponokna Nuka dua nu panjang nih. <Susuk> Kadai dina bil mahri maka alif lam. Bil mahril madkuri halal. Rendy, mana bisa? Aduh, si kumis ya Allah. <Susuk> Nggak, suang lani kumaruin lah. Si Rendy kumis gitu nya. Upami lemah nenet, kang ade godek, Iya mah, kang Rendy kumis gitu nya. <Susuk> Pula di kerok sih aku mis, etanya. Pula di kerok gitu. Maskot, maskot, eh, lain maskot. Nanti tete, lamun dina olahraga suka ya gamar uh, satu tete nanti nanti. Te? Lain logo, anu ngajanteng dua di hari. Logonya, lain lain logo, nah, maskot nanti tete. Tanu gitu lah, pokok nama bisa lah, gitu gini. Lain kobil tuh di dia mata pik kobala lain qbila tapi kobala lamun qbil tuh narima matadina ijab kobul Enttah kobal tuh kobal <laughs> kobil tuh na gotah di dia masa kobila tapi kobala Pak Kobala teras nyium ia Yahudi ujengshohib ya dahhu karena panangan Kangjeng nabi dan warijlahu jeng karena sampean kangjeng nabi bahkan sampean tekan eta tebasa bahasa sunda lemes napisan menggamparan dari nasunda tekan ayah bahasa sunda kasar ayah eh ah. mengarena ada cantik kuping teh Dupi gamparan badai kapalih mana. Tak gamparan teh Sunda lemes pisan sarupun guru. Mohon udin gila. Tapi santri mah mohon udin ngobrol loma lah. Asa akrabnya gitu. Jangan santri badai kapalih mana man. Kudu sok bari loba yang intonasi gitu. Nah, lain lain sombong mohon teh. Santri kamana eng. Nggak ada nak kena kita lah Ngan kuantar dijawab. Kadiya oi. ulah ulah dia kurang nya bedakan setik. Lain yang dihormat kan, nya beda umur lah, beda umur kan. Kamu naren, kacai i, non rek nganyuk mana itu? Nah, Ada nya, kamu naren kakak kelapa mungkin, ek non nyuruneng, nggak seberes gitu kan. Santai nurul pala sindang rasa punya kekreatifan bisa naon nyuruneng. Eh, pernah tadi guru kan itu Duka di mana ngulik nanti tete teh. minyakna dukati mana waangan dukati mana uujal luar biasakati mana nya tuh tinggalnya pak Ko balala terusnyum Yahudi jengshohib ia da kana panangan Kangjeng nabi wari jelah jeng kana sampeyan Kangjeng nabi wakola je nyarita iye, Yahudi jeung Shahib nashadu anaka nabiun Allahuakbar nashadu nyasikan Abdi anakaka karenana Anjen Muhammad nabiun etate seorang nabi seeur jelemak norek nyerang kakang jerosul tung tungamak kuma kalahkah jadi pendukung jeung pembela Rasulullah Saya Sayidina Umar bin Khattab awal narek nyerang ka Kangjeng Rasul, rek ngarogahala ka Kangjeng Rasul, tungtungna mah jadi pembela Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di saat Kangjeng Rasul sateuacan anjeun ya Allah, muliakan Islam antara dua Umar, hiji ya Umar bin Khattab, dua aya Umar bin Hisam. Umar bin Hisam saha? Abu Abu Jahalnya, tapi nu no diangkat ku Allah Umar B Khto kan di Umar roh inianya seeur zaman Aina awal narik nyerang ulama rekrang Kyai rek nyerang, nyerang ajengan tengtung nama kulantaran kuma ajenganan sabar bisa menyentuh bisa ngalobi jengsa bangs sana kalahkah jadi pendukung je pembela ulamatah urangma para santri airanya meskipun can bisa ngaji-nasing jadi pembela ulamanya ya buat maneh matang wa kami mikirkenonangan bisacuali bisa nawala bisa. ajengan terangte tugas keamanan di pasantren istri terangte kumaha tugas na diantawisna keamanan di pasantren kumacarana keluarga besar pasantren aresiana sitete mudana utamina pimpinan umum podok pesantren terjaga kajjamin kasalamatan anak Ugo ngaroga hala. Jadi lamun ayah bahaya, teh kudu salamat we. Itu tugas keamanan di pesantren. Lain letik letik, eh, keamanan teh menjaga keselamatan keluarga besar pesantren, utamina pimpinan umum pondok pesantren. Lain sakadar ngamankan ngaji hukum dalam segala hal, utamina masalah nyawa keluarga besar pesantren. Mana dia keamanan? Tak itu keamanannya, dengarkan kentah. keamanan gitu mataklu siap yang segala anak awal ajengan je keluarga besar atau mana-mana Man Udin bisa ngobrolkan gitu genep tahun Maudin di pasantan bala jadi keamanan karena segalana paham Insya Allahnya jadi jaditinanya pembina Roy diajar diajar macam bisa sebetulnya gitu kan tuh siap ngawal ajengan siap enak ngawal keluarga besar pesantren siap enak ngawal pimpinan umum pondok pesantren siap menjaga keselamatan nyawa keluarga besar pesantren siap tuh siap kudu naon kudu siap gitu etet jadi orang masantren di dia teh itu lain lain pengedulan lain kursa kadar cicing dikombukan orang dinasagana perjuangan jeng keilmuan Uh, kecapayadina ngawur uh, uh, di streamingnasnya pahamlah saadaaningannya wa nashu inna Nabirowa ngariwayatkana hadis saat turmudi wa ruhu jeng salian turmuudi bi nida awan pirang-pirang sanad sohi hatin anu sahih riyadus sholihin nomor 888 mangga dibuka riyadus sholihin di dan kitab riyadus sholihin wa anas bin malik jeung katampitlik jeung katampiti sahabat anas ana um bakan sok aya nepi ka mani-mani acan untung aya jangan kan aya aya nyunkan hujandina Umar nykan kalau hoyong diturunkan hujan Bil Abbas bin Ab Muolibkalawan Sayyidina Abbas bin Abil Muthalib hartos Sedina Umar anjina tawawasul ngalangkungan coba Paman Abbas bin Abi Tholibdah Paman Rasul tadi wisa Abbas bin Abil Mu Thlib nah, di anggo wassuldina Umar sahate. sedina Abbas teh hartos nah ke pati-pati di anggot tawawasul hijijalmi kecuali Anjina kuma Jami anu luar biasa hijidah di anggo tawa wassul Sedina Abbas bin Ab Ab Thlib wakola nyarios Sayyidina Umar ya setiap Allahna Allahna kunna Allahumay Allah inna saestuna Abis Saana kunnabuk Abisdayana eta nasski nyunken panyebor Abis Saana nyunken hujan cukurrang nyunken hujan Gusti Abis sad Ilaika ka Gusti tinggal sahabat nyantuhan kaurang dasar pun guru jelemah yang tepi ke Allah tanpa tawasul tanpa rekomendasi jelemankat nepiguru tawasul Umar tinggal binina nabi Abis hiji tawasuljengbi Muhammad Shallallahusalam nukapataski mugang nga hujanan Gusti kaisdayana Chiji nabi Teras, wa Abisdayana nahtawawan selalueta tawasul Abdi Sadayyana Ilaika Ka Gustin di Aminbiina kupaman Nabi Abdi Sadayanabuktosna Said Abbas bin Abdil mulimtung passki Ma kamu muga ngahujanan gusttina ke Abis Sadayana Tungtung nak alhamdulillah. Payus kauna mangka dihujanan jama-jama. tu. Dina segala dina pengajian libatkan Rasulullah. Guru Mandudin menyarekan kamarin kade mana ngaji di situ Jadi Mandudin memang ngaji hadarohulah bukan bukan formalitas itu. Seharusnya memang seperti itu. Kita tahu segalanya umpamanya kita sekarang di dunia sebab yang paling utama siapa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam karena kalau tidak ada Nabi tidak ada kita laulaka laulaka lama kholaktul aflak kholak li ajli wa asya li ajlika ayat segala perkara itu sebabnya kangjeng Nabi ayat nak kangjeng Nabi saudara Allah teh karena kami saudara Allah La muntaya nabi mua aya urang jadi orangrang teh hutang jasa nusak itu gede kasa, kakang RasulullahSAWbuka hutanguddin Aduh loba hutang ah, curhat hutang anu hutang jasadin dicatat itu di hutang kasaway hutang jasa kasaway hutang budi hutan anu dicatat mua poho Satu saat kudu dibalikkan setidana dinaon, naon. Dibantu kurang. Dicatat hiji-hiji. Jadi orang ulahnya ah tanam jasa melak tanaga ke batu Aduh, Bisa pohon kau orang mau pohon. Satu saat pasti nggak bela ke orang. Di saat orang disnanjung. Gak seorang mainnya manaon tanam jasa melak tanah gak lagi. Kumai ya. orang sangkan bisa ngabantuan ke batur. Udin kamareh lalu ilmu udah can muhok me gitu kan lain hal yang dibalas tapijal Maal naon mual pohok karena jasa batur u gawe kasihi pohon bisi tes kalau orang tahu aya pikiran gitu aya pikiran gitu der kehaan maka batur ter batur arek mere arek inget arek ente arek ngabas ente itu kumaha manehana nak orang ngan jelas anjena malah hilapan kau orang paham Perang di pesantren ya kaguru guru teh ya kedah kumaha iya lalu maludin kau mana kudu kumaha ayo ya. maludin tanam jasa kau mana aduh secara finansial can bisa ilmu itu loh ilmu pengalaman ilmu pengalaman terkadang tiba tiba ada ilmu pengalaman gitu tuh tanam jasa enti ayahnya melak tanaga orang ke pemerintah umpamana pemerintah butuh karena tanaga orang orang nggak bantu eh tuh loh tanam jasa di saat orang sepuluhan tahun umpamana orang ayah pangabutuh cek orang ta. kan kang lu sigi naon kobong yang ditamihan ya, teh lega santri, Siente, ngabita, ya, santri aja, di jarian di buruan sakingkupu santricinglah taman kobong kau sa kuranganaam jasa di bantuan kurang Oh manga pakai siaplah prigi sabara saaba lokasi ya ini kobongyong sabarapul baru 20 bong di kobong E, saran ya 2 miliar cekapjengan yang sebetullama kurang kene sih tapi kenapalah 2 miliar gitubrolde ngobrol, gede, miliar, ngobrol mungkin kita mungkin mungkin guru Manuddin manistan sa kenalan di mana-mana etanya koneksi nah jengsa bangsana dama memang tanam jasa dulu Dibantuan kurang tuli bukan untuk pamri. Kita belajar tanam jasa melaksanakan jasa batu. Kata santri, kada bisa mentara patrol, mentara hidmat, mana omean teh Mau dulu nih omean akurnya. tanam jasa teh ayeuna teh. Duh, kumaha cara asakan kuring kapake ku guru ya. Komo dipikanya ku guru, kudu gitu. Bukan untuk dimanfaatkan, dilatih, diberi pengalaman. am jasa melak tanaga aya pencerahan nah, nah, gitu orang, orang nah, yeah. kira-kira manfaatwe di masyarakatun maddosa anu bukan untuk hoyong di alam bukan melak tanaga Ngan jadi penonton eh, ungkul tanamanan

ngobrol Mas beressikan beres, ma. lain bisa Dalion tanam jasa melak tanaga kakolot tak orangkerrmelak tanaga -e dibiaan orang ke orang dibalikkan nu palingi utamaku akhlak jeng pembuktian suku kurjeng bisa mereklancan bisa merek minimal akhlak kejeng pembuktian lah. Ya, ya nyebut minimal teh cek keumuman jelemahnya dari ahlak yang ilmu paling mahal itu cek keumuman jelemah. Harta serendi, Mas Di, oh ya Allah. Siapa Oh Mas do. ya Allah. Nah mau di sekali nanya langsungnya hawanya kau mana ya bapak turana <guluh> hampura hampura aduh hampura kabuka gitu kan ya hampura nah, sekayangnya nah oh gitu kan katanya hmm. gitu terus kayak gini lo gatne aja inti nama Orang kuma singgeto tawasul tawasul tekenging cek agama bak kan di kelas Saidina Umar binin Khattab Anjena tapi bisawasul ommo kelas orang e, sing lobak tawawasul ada nah, orang mabodo tuh bisa naon-naon kamu naik kena kalapanya ama naikiku seorangangani labunya bisi, labu, bisi ragaga bisa nitatawawasul saya yes, santa di tilu karena sama nga tetenya kita haha Awak oh, lemak, kan ayah gantar, ku gantar, gitu kan ya. Eta teh tawasul, gitu kan. Gambaran tawasul seperti kan gitu. Matak seorang pangresa apa amanya? Pak Haji, gitu kan. Orang terlepas tina tawasul sebetulnya. Sok manu di nam santri jeng dulur, budak kercerik, namun mana bisa ngerepekan, mari kudu nyusu kan, kudu di ais. Kan kumane, ya, teteh. Itu kan bentuk-bentuk mentatulung tawasul. Ya gitu, jelema tuh bisa hirup sorangan pala batinya. Mentau bantuan saya bantuan dulur, bantuan mana kan? Mau duitan itu teh kada eh, lain so so guru lain butuh tenaga mana kan gitu. Nah, paling lo balik titah ayana ayana kan Husen, sen, sen. Husen, Husen. Husen teh kau malah di titah teh senyum gitu teh. Selalu siap, kita ya, kan siap nih. Berdamai Mudah tara di beredaharan, beda mukhlisin. Mudah-mudahan sing manfaat ilmu zarah kan gitu kan. Keen Allah nunggak ganjar na, mungkin ada tebuga daun nawannya, gitu kan. Daik dititah sarerea, ulah hece dititah, ada bisa mah, kecuali te bisa. Latihan orang kan. Paham? Arek tawasul, jangan sampai jadi anti tawasul atau ingkar tawasul. Orang mah justru singgetol tawasul. tuh, itu. Rasah. Wah, lo batin ngobrol kan? Wah, ngalok. an asma binti Abi Bakrin aduh Kuno ngobrolde sabara putra Sadina Abu Bakar Sidik ayaah tilusaji Suci putra Sadina Abu Bakar Sidik cumlu Siti Aisah binti Abi Bakrin muka duane Siti asma binti Abi Bakinji ah, mala Sayyidina Abdirrahhman bin Abi Bakrin Sa, bojone Sayyidina Abu Bakar Sidiktung ngaji Ek ditanya lah utama na sas kosong-kosong delapan. Nah, ya, kudanya Alan kita nanya anak mana yang ngahulang, berarti teka alaman mulanya, teka alaman. Sara rencangan Upin, Upin mak Adi, nara rencangan mana? Ah. Gus mana paham? Saya adik nasi Upin, Upin. ayaah film si jadu Dina net ayaah resep teman um. dua <_lulang> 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 oh, salwathati hmm, nonton gitu jadi memang Jamienya resep non nah, tak bisa kene ditanya nukara itunya sah

Putana Sayyidina Abu Bakar Siddiq Nuka tiluna sahah tadi Amin. Abdurrahman bin Abi Bakir. Istri Sayyidina Abu Bakar Siddiq Ummu Rumman Ummu Rumman Ya Budak dengaranan Ummu Rumman Sayyidina Garwakna Sayyidina Abi Bakrin Siddiq Rasulullah Ayah di Nabuhari, ya tetenya, dia sahih,

sami kang jero rasul ge sok nganggo jubah nya jubah lain nama teh gamis nya gering modern nama make gamis lain teboga euy aduh engke lah lah lain lain anti engke lah lain lain anti nya lah lah nah ayah gaduh kan duh make sorban make jubah syekh lain anti isukan lah isukannya nya ari pun bapak mah atas pantas. Mau dimasukkan lah. Hayang nak kia we standar lah nya, hayang standar lah. Mau pati tarapati tarapati terlalu pakaian lah. Asal ngena, asal nyaman, asal pantas, nggak usah dipakai. Mau dia tarak tarak ogo. Lebaran arek ayo baju rek awe nu anyar sunah terjadi masalah. Itu nya terjadi masalah. Mau dia mah tepati panasan karena baju mah. Asal tutup orat jadi kan. Ya, masalah pantas yang pantas meet j Rasulullah Rasululu Alaihi Wasallam fatalal Jaibi Barina anu diklaim atau diklaim pesak baca akan dipasrte karena lemnya ngacinya udah jadi teh Nah, tanyalahin no, diklaim pesak bajuwalku maini jeng dua lengen baju na. dua le bajuku maini dehwal Farjaini jeng dua liang bidi bajiku sutra ngago sutrawa riwayatkan hu hadis Abud waalhu jeng ari asal hadis teh ta, tapi muslimin dinashohih muslim wazada je nambahan iye Imam muslim bahasa kabuk ta indahataandingan Siti Aisah oh, di putri nah. eh, di isina Rasulullah hartakubidot sehingga dicanda Paktu tulu genggam kaminya nyanda kami, kami hakkana jubah Bicana keku Siti Aisyah Hmm. Wa kana sareng kabuktosan sa annabi kang kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta yalbasu. Sok ngango kangjeng Nabi ha kana ieu jubah. Diango ku kangjeng Rasul. Panah nu mangka ari urang sarerea. Nagsilu ngmbah urang hakkana jba lil mar do disebut madte jamnya nuingnya hmm. Rasullah dikir okay. hartos nami ta baru karena jubah na Rasulullah tuh dianggolan dong

keluar manete Ia. menang tehcing di masjid parironi man teh Junno bisa pina ka kobong atau kalula ka dia sate tem menang di masjid haramnda boga aduh sanon tapi kang jerasul makumah meskipun gadouh-usannan iyamah khusus siahnya anu dippasikan ka umatnakenging ccing di mana

Kan yang lamun dipertahankan Nusa atau di opat, ya. dipilihan di random tenanawan naon. layu geus pokona mah gitu. Tapi Kang Janasuma Suma kenging langkung ti Opat. Seberi isi Kang Jana Suma sadayana. 12 13. Anu katilar wapat salapannya, tasesana seberi opat ilu entah di langkung Tiopa ngan umat tamah, ulah langkung Tiopa umatna temenang cacing di masih dan boga adusausannan Kang Raumakenging khususnya uma temenang puasa mati geni tirup tilu peting tengah batalan temenang Kangmakenging sa Kang Rauma dipasian kekuatan anu dippasikan ke umatnya nah, di khususnya Eh kan eh pen. Kilap deui eh. Eh Namut. usia Husia Kang Jar Rasul, nu sanesna. Alah poek euy. Kursa kitu nu ingat tah. Naon deui hususia teh? Eh aya deui teh. Mat, naon man? Tep tep tep. Mana manawi emut? Ah kursa kitunya tah. Poho deui aya sakitu tadi antawisna. Tuluy ah, geus macet di wae euy wa jeng nambahan sa'al bukhari imam bukhari Pil adabil mufrad wa kana seorang kabuktosan kanjeng nabi yalbasu eta sok ngangok kanjeng nabi ha kana jubah lil wafdi tingali Piken delegasi sekurang mah kanggo pertemuan-pertemuan Ya kanjeng rasul sok ngono naon bah wal jumati jeung pikeun salat santri bila badai ngangu jubah sok. so. So ayo ngangu jubah. Aya si iki ngus, ka, awalkan, mananya, mananya, ta mana yang awakan mana emangnya ta makai jubah mana ta kita kan sok tena naon ini tu kada jubah ulah lanung teing kita nya rasing pantas gitu kan tuh, wakana yal baswa lil wafdi wal jumati bulu gul marom lima lima opat garis miring seratus genap ta ayah kita bulu gul marom Wa Ibni Umarro je katapitti Ibnu Umarot yayallohu anhanyarius Ibnu Umar lama tuwufia samangsa mangsa di mau Tansa Abdullah bin Ubay bin Salul dedengkot naon o eh? munafikkinate Abdullah bin Ubay bin Salul dedengkot Jaumping sa Ibnuhu putra pamagetna Abdullah bindaknya eh, Rasullah ka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallamkolanya Ib Gamparan ya Rasulullah aya nais manawigampararan ngawidian akti mugamasihangammparan teknika Abdi sokakanaagamis Gamparangammparan manawi dipasi kemis teh kau naon ukafinrek ngapanan kami huka itu Abdullah binba lah mencek orang mah Gamparan ab badai ngapanan pun ba Buhari pi na dina iya komis kunaon putra Abdul bin Ubay maninga haja kenyunken ga mis naul Lu padaku kain saja lit baru kayak lta baru udah lama Abdullah bin ubanya muna pikinpura tapi ngaran budakkumah Ho yang no terbaik wee kasepuh teh sedih la sepuh pupuskabaya uh, sekalipun kamari Bapak Ridwan Kamil yang Erilnya uh, pupus kan oh, sedihal na, bisa naon mu bisa dibebenya ke naon jabatan harta ke gitu mau harga disaat putra na, maut disaat Bapak maut diaat Inung maut maka ta mata orang mempengngka araya kenenya sing saya buktikan orang masantren tewe. buktikan orang sekolah bisa merek merek bisa usaha A waktu orang teh minimalku alak keajeng pembuktianmalken lah meskipun a kurang canpati saya ya ayaah perubahan lahbaulah lah, tukang sentak sengor kakolot molotot kas kas kakolot popolotot sesengor ayah nama kumah tekengi kanya marudin lamun kecenayam inung umpamana n -n nyarios marudin rada pusing atau waradanaon. rada naon rada ayah rudat tapi labun ngobrol on batak pigor dengan mana masuk kepe bisi ayo, cari carios kan ngarah hutan karena mana ibu coknya on diangkunawan kepe ah <messim pangetan> bis luar bahasa disaring ce santainya Budak katmukainu pamajikan kas sa, ka akujikantingali ka pamajika. ka keterangan kitab Gutulun siksaan siksaan Allah yang pemajikan anu durhaka kas anuaka Ya Allah Mataksinggara tel ngajinannya sugan naya orang tekan Ayah perubahan-perubahan ahlak, amin. Setidana orang cara bisa ngobrol saya, ulah ngobrol awan. Asum tuh kadhhabi, diam itu adalah emas. Tetapi ketika orang mampu berbicara kebaikan daripada repel, diam itu lain emas di, tapi intan berlian. apa? karangan manurinnya, intan berlian lebih mahal sok ngobrol tapi anu saya Jadi dia ge saking kunyah karama hmm bapa tecek batur munapek munapek jadi aku mah sa goreng goreng lagi bapa kuring ah hari pula sarawe sebaik baiknya tapi kah gambaran ya Rasulullah abir teh hoyong pisan jubah selirate yang kango kain kapanpun, bapak. bapa lita baru teh taya ibu rama pun tentekeng kasinggung tekeng ngaros kagatis kemarudin doa kentayine buktikan orang. lain kudosa je lain Ki beok aya budak nusalahdina nanadina praktekna aya nga buktikan ka kolot ayaang mereka kolot ladang korupsi ladang naonta ladang maling radang nipulah dahkolot tuh bagalan kan gitu teh proses ayaahina bisa usaha tegus lima tahun ke kera bisa 10 tahun can bisa-bisa ke sabar tuli di ikhtiaran gitu ngan ulah ke cara-caraan ussalahdah kekatna kolot teridawan jeng tebanggaan mana yang di sekolah ranking hijab tapi menang nurun hakikat nak kolot maridawan dalam menyahulan meningkene ranking bak cek paribasan aldang jujur eh komor ranking hiji mata kunawan marudin ke santri kade lah ulangan tong naon tong nurun etate mana akan merasa bersalah seumur hidup sabab ngescurang Allah mau uninga ah nu penting malulus we terengking kayak gini nu penting barokah ilmu segalanyaho tapi tedek make tapi si te Baroka tapi urangnyahona biasa-biasa tapi diamalkan baroka gitunya Aduh jadi ngaremet kemana-mananya tapi manfaat yarolan tak itunya ulah curang tapi kudu jujur di nasgara ulah ambisi nepi kamaling disaang sana yang merek ka kucara saya sabab ekek okay, di akhirat masalah masalah Allah anu terus selesai airnya di dunia tinggal kita tafsir jalan lainnya jelomah dosa jelek jeloma mengahuang teritaur jeng sebangsane terberesan di dunia egke okay, dikhirat setengah poin dunia dibereskanku Allah subhanahu wa ta'alakabeh ngerasaakan puasku Allah diku mana anakku ma adil Matak lamun ayah pertarsan Siapa hakim yang paling adil maka jawabannya adalah Allah subhanahu Wa Ta'ala mata kurang lamun dosa canbatan maling candi tahunwur orang te buronan atmoga permasalahan gituronanka ah, di duniaka di duniabatan terwur ke daerah cetak meningkanya di rappiananta ini uang nga rasakan rugi batu maling tekapanginikabiliaran triliunan keun urusan manehhan kurang jeng... maukumara pihanng tawur hoyong keirat bisabat tung ditaiunbarga hutang tagihnya bisi 500 perak mungga hutan misi isukan jadi mamalak di mana di akhirat belah diuna di alam barzah Murid ngobrol sama di dinas gitu. Kali-kali kudu dinas eh kieu mah Tegas we eh, ngobrol gitu kan. Da jang kasalametan demi kebaikan kita bersama. Aduh, ngeus macet deui wae ya, ngalogat teraskeun. Hadatsana Abdullah bin Yusuf. Atau saya lo logat najan. Pak to mangka masih ken kangjeng nabi hukaiye ibnun hukana iya komis Iyahu itu ibnu dipasihkan, makanya jangan, makanya jang, makanya jang, dia nggak kepanteng. Mutapakun aleh bulugul marom lima genap delapan garis miring seratus delapan. Haditsana Abdullah bin Yusuf akbarona Malik an ibni Syihab an Urwah an Aisyata Robyalu anha. Se riwayat Siti Aisyah, dan memang garwa Rasulullah kan. rasulullah sallallahu alaihi wasallam etakana kabuktasan Rasulullah. dimana-mana tedamang Rasulullah tapi semua terdam jarang pisannya sama paling jago paling tiasa ngajaga kesehatanmarin e, cara-cara menjaga kesehatan opat yarek diulang di pilih hiap tapi iba ekonomisnya secaranya bisa jenawan minum air putih yang dimasak yang kedua makan buah buahan tak kudu mahal nu murah jadi tong sok gagayaan eta boga duit mah murah we asal buah buah nu halal ulah nu batur olahraga maksudna ngesang mah syukur jangbaran ya, tukang patrol tukang dititah ku umi picun sampah ngebalik balik dari picun sampah. ngebalik balik dari tadi ya, picun sampah. Istrika jalan, itu ya, tapi yang kemalam di warang teh barangnya amit teh capet teh. Tapi ulah hari berlebihan. Tilu ta. Air putih yang dimasak, buah-buahan, tuluy e, olahraga secukupnya, ngesang mau poe masana nu kaopatna, memeh tuang, tes tuang, nyocol, uya, amalan para ulama eta teh. Sabab dina nyocol ya eta membunuh ratusan ribu penyakit. tinggali mankul an Huna Disi Sina kitab Tanhul gopilin ayaah corere tanahuddin siap berdebat paling badnya guru-guruuddin gitu nggak jelaskan asnya nah. oh, sama santri lalaki Mel orangmaknya e gituah mata Manuddin cek batur kenaon panyakit na tenuh berat berat paling plu plutina lobang ngobrol tariktina ngobrol tarik karena gemet nah gemer karena plu e et atau ti koro buka banyak itu berat berat cek buruk kuduk itumo maka tinggal sehat baik itu manga tanyangken ilmu kesehatan amin ah mangnyanyaiguru Manuddin nukaati Kanguepcangan Abah ta Ayu jemaah apanya Anj ja dokter pribadi gitudin cek. cek dokter abdi eta abdi kapungkur kesehatan buruk pisan ayeuna alhamdulillah memitih uh, mimiti berangsur baik gitu kan mana terang kang Yusuf, nyakon pada tekudu amalkan bisa liur kan. Ita staka di mana mana kang jeng Nabi Yakrawu maca kangjeng jeng Nabi te karena salirak kangjeng kang Nabi bil mu karena palak Binnas ya, karena kulhu palak la lala sawab make kulhu dari dengar ayat alif jengta wayan wayun fitu jeng niupkeun kanjeng nabi Fala ada mangka samang samangsa banget non wajuhu nyeri nak kang jeng nabi kuntu mangka buktos kami akrawu eta maca kami teh nur tan rasul waun bahkan kami ayawina waam jengusapkan kami biadiku panangan kangje nabi ku panang kanje nabima rojaan karena ngarep- ngarap barkatha karena berkahna ia panangan Kajan nabi diusapkan penten gambarran gitunyatabar beresta aya dina agama Islam Lita baruu aya Ayah, tak nah, ada sing bener di praktek Nah, data sembarangan. Tawasul ayah, tabaruk ayah.